An khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subhi wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu penata acara yang saya hormati, wabil khusus sahibul bait Bapak Madu Soleh alias Oleh bersama Ibu Mardewi alias Ibu Dewi yang menjadi sebab kita bisa berkumpul pada malam hari ini. Hakikat izin Allah dalam rangka mensyukuri nikmat Allah yang dikaitkan dengan walimatul urus, walimatul nikah, ipah ka said Arif Nur ka Aib, yang diisi syukurannya dengan pengajian. Tiada lain Kang Oleng Neng Dewi Cedewi ngayakeun syukuran pernikahan anakna diisi ku pengajian hayang boga harga. Harga di mana? Harga di hadapan Allah. Lain teu mampuheun Bang Oleh ngondang jaipong kabayareun. Lain teu mampuheun ngondang organ tunggal artis ibu kota semalam suntuk dangdut. Mampuheun Bang Oleh mayarna. Tapi kunaon nu diayakeun pengajian ngondang Ki Subro. Alhamdulillah sudah berapa kali kita sepanggung terus. Beliau sudah muncul di TV di Indosiar. Saya juga pernah masuk di SCTV ngan jalan tukang, jalan buri nu tukang pejat di pina ku aing. Eleh aing ku Ki Subro. Daun dan sing panjang umur na Ki Subro. Sing makin berkah ilmuna amin. Kiai selebriti eta. Aing kiai seleb-seleban. Alhamdulillah sing disehatkeun ku Allah amin. Masya Allah. Hayang teu boga anak tang ngaji Qur'anna sor anak kitu hayang teu di pasantrenkeun teu rek jadi di mana sia mimpi emang jadi di pos ronda sarua jeung melak lamun sia kenaon Bu melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk make meureun hasilnya barangkali tapi goblok botak malah hasil ade hayang boga budak bisa baca Quran nya anterkeun ka kiai ka ulama ka pesantren dididik ku sorangan teu bisa anterkeun ka ulama jeung budak ngaji teh ulah cenah indit sorangan anterkeun ku indung bapana aya budak ngaji ka kiai indit sorangan indung bapana teh nyaho-nyaho aya nu kitu aku teh dia mimitina eta nu kitu tanggung jawab bisa. Mudah-mudahan anak kurang anu bisa meraca Quran pas sehat bacaan anak kiroatna enak seperti Kiai Subro tadi amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Nu dieusi ku pangajian lain teu mampuheun Mang Oleh ngondang dangdut semalam suntuk artis ibu kota puluhan juta hargana bisaen kabayar tapi kunaon nu diayakeun nu diondang Ki Subro asa Mubarok diayakeun pangajian. Kang Oleh hayang boga harga ieu hajat teh di hadapan Allah makana diayakeun pangajian. Sabab pangajian tina kalimat pangajen naon hartina pangajen harga disebut teh ieu pangaosan tina kalimat pangaos naon hartina pangaos harga. Pantes aya jaminan sing sajalma ngalengkahkeun sampean ke majelis ilmu ngariung jeung ulama jeung kiai menang ilmu menang doa maka balik di pengajian insyaallah bakal jadi jalma-jalma nu berharga di hadapan Allah. Lain amin amal amin semangat mantap henteu pengajian gigireun imah pura-pura teh nyaho bae aya nu kitu salaki sia eta nu kitu. Isukna ditanya ku tetanggana penting kunaon teh hadir pengajian lah di imah ge kadenge ieu sok anu kitu nya. Lain masalah ku ngadenge nah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan naon perjuangan anak rela ngalangkahkeun suku di imah ka majelis taklim
pengorbanan naon rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah sementara tinggalkeun ngariung heula jeung ulama jeung kiai di majelis ilmu balik di pengajian insyaallah bakal jadi harga di hadapan Allah. Eta amin. Insyaallah ieu lengkah ibu bapak sadana sing jadi amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan ieu hajatan Kang Oleng harta tenaga pikiran anu geus dikorbankeun buat pengajian ieu sing jadi nilai tabungan amal soleh. Rizkina, ekonomina, usahana sing leuwih dibarokahkeun ku Allah. Turunanana sing saroleh. Amin. Atuh kedua mempelai pengantin baru Ipa sareng Arif Aib. Mudah-mudahan ieu sing dipanjangkeun umur panjang jodoh. Sing diwuwuh dibarokahan ku rezeki Allah anu berkah jang bakal ibadah. Diberi turunan-turunan saroleh solehah khusus pengantin baru. Ya, pengantin baru Ipa jeung Arif disebut pengantin baru Ipa Arif sabab keur barungan. Ayo urang mah geus karolot kieu pengantin bari. Naon baringung. Di dia nyengir pan isukan ingat jatuh tempo. Da eta pario nu 5 tahuneun teh geuning nya. Kadenge mengkolna ke. Tina belok na eta rem meuni ceceritan meuni kiridit cenah. Ya hareuda ngeueuh kipas hiji acan aing jadi. Kira apa yang ceramah bari ngigil lagi sebel deh. Sehingga tuh kipas kadiekeun mah hiji sorotkeun. Ayat teh maju teh kipas na urang teh ka. Hah? Pae jual pae mangga dieu. Hiji we kipas di dieu. Aktifkeun mun bisa, aya nu bisa. Ayo makeun bae. Kertas aing ceramah ke bae. Dan nini duaan di ngageberan aing. Saya ya. Bu, Pak, doakan rumah tanggana sing barokah sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus para alimin ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru kita yang sama-sama hadir di haflah mubarakah yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dan kita doakan Bu, Pak, kadieu bae ningalina kadieu tong ngeuleuh kipas kadieu. Astagfirullah. Ieu nu ngomong aing di dieu. Ngeuluan kipas kadieu teh aja karak ngeuleuh kipas mah. Kadang-kadang lieu ka aing lieu kana kipas aing dibanding-banding jeung kipas aing. Ih, amit-amit ibu-ibu. Coba kalian fokus. Look at me. You and me look-lookan. Padahal pusing ya ibu-ibu. Ararem kabeh. Kayak diomekeun. Geus ka dieu deui. Astagfirullah, ka dieu. Atuh aing ngomong jeung saha ieu? Doakan para alimul ulama, para kiai, para asatidz sing dipanjangkeun umurna, tambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah berkah ilmuna, tambah-tambah milik rezekina, tambah-tambah istrina. Itu ini geus cara ngaprek amin teh jadi guna. Ya lalaki setuju, ibu-ibu setuju, pasti. Kedua nu terakhir olah wakah daripada kula turun ceramah dicekek ini. Yang penting para ulama, para kiai panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, diberi turunan saroleh solehah anu mampu teruskan perjuangan amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dipayun mangga ya parum deui kipas. Dipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam kalujengan bagi tetap salalawasna dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka para dzurriyyah-dzurriyyahna, ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in atau tabi'in, ka para ulama-ulama salihin, katut ka para pengikutna, khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Punten Arif, Ipah, hei pengantin baru, nikah teh ibadah. Naon cenah? Nikah teh ibadah. Kan cek barudak santri di Wanakerta, ibadah kabagi 3 kategori.
Hiji, aya ibadah dibarengan ku capek. Dua, aya ibadah dibarengan ku nyeri. Tilu, aya ibadah dibarengan ku nikmat. Hiji, ibadah dibarengan ku capek naon? Ibadah haji, umroh capek. Sebab ibadah fisik. Tanya ka Pak Haji, Bu Haji anu geus umroh anu geus haji, karasa capekna. Tawaf ngurilingan Ka'bah karasa capekna anu 1,5 jam, anu 2 jam eta tawaf. Janjang harapan sa'i Safa Marwah. Safa Marwah itu jaraknya 400 meter, bolak-balik 7 balik, berarti 3 kilo kurang lebih itu jalan kaki. Capek fisik. Di samping capek fisik, taruhannya nyawa gak sedikit yang lagi tawaf sababiah gak kuat fisik, wafat di tempat tawaf, wafat di tempat sa'i, wafat di tempat wukuf Arafah, sababiah gak kuat fisik. Di samping taruhannya nyawa, ongkosnya mahal lagi, betul gak? Sampai kita nabung 10 tahun nabung, dijanjikan 2020 itu jadi si corona goblok ya tata, halang saya tata, itu gara-gara saya tata hajian batal 2 tahun ya, rukun Islam jadi kurang hiji. Itu gara-gara si corona merajalela kemana-mana, lu dagang jadi tuh bisa, gara-gara si corona karyawan jadi riwe, lu gawe tebugu, mau balik kaberon-beron aing jadi nganggur. Atuh jadi loba nu batal. Mimiti lahir tas corona. 2020 Februari jabar Rajab reuah batal kabeh lain. 2 bulan aing ngahuleung di imah. Lain masa proyek batal aing teu gablek naon. Wah kejo-kejo acan. Depan aing kieu mah ceramah biasa we aing sok bebeunangan. Tilu kardus main sok menang kitu mah coleng. Siapkeun di aya sok poho oleh. Ya Allah ya Rabbana 2 bulan. Biasa nu nelpon, Assalamualaikum Kak Haji. Waalaikumsalam. Manawi, lamun Manawi barangkali, berarti lamun mulai barangkali berarti daftar. Februari corona bijil eta nu nelpon, Assalamualaikum Kak Haji. Waalaikumsalam. Punten. Maksudnya kan Kak, terjadi coret bae. Isukna nelpon deui kring. Nah, barangkali apapun tadi. Aing ragu dari mana itu. Wah, sudah ada itu daftar ieu mah. Waalaikumsalam Kak Haji, sehat. Kumaha Kak? Punten deui wae. Maksudnya naon? Nu penting ayeuna kan? Heueuh Kak Haji, arek ini kula banda dohor teu jadi coret deui. Isukna kring. Nah, moal salah punten deui. Geus Kak, tong loba omong, punten kan teu jadi coret. Masya Allah. Karak mulai bijil jadwal new normal harita. Bulan haji nu ngawinkeun tiluan. Lumayan. Coba santri keur loba di imah, dititah balik embung. Cek balik heula bae ka imah masing-masing geus. Mumbah betah. Sia nu betah, aing teu betah. Teu betah. Aing susah nyiaran beas dan sida. Ngeunah wae. Coba kolom karoret deui. Di ditu mah kitu kolom santri karoret tilok bayaran ka ustad ka kiai. Ai di dia kumaha? Ya ti dia mimiti. Ngeunah bae. Karoret ka kiai ih amit-amit. Subhanallah, eta perjuangan berat. Tapi kadieuna normal, alhamdulillah. Gitu oge kamari ieu mah bangsa Tangerang, Cikupa, masih kene loba nu ragu. Kadang-kadang seminggu ke acara ngebatalin. Jadi ngambilna anu jalur leuweung bae aing mah. Penting tadi disagarankeun Sukabumi. Di dia padahal mah geus empot-empotan hate aing sieun teu jadi. Mangoleng jadi alhamdulillah aing sieun batal deui wae Tangerang ieu. Makana isukan langsung ka Surade. Gampang deh wae. Kona neangan nu aman nanya tama. Daripada jalur kota 2 poe deui ngabatalkeun. Panen tanggung eta jadi ngahuleung teu puguh. Ya Allah. Alhamdulillah.
doakan besi sehat sih banyak umur amin. Malam isukan ka Surade malam tadi saya garanten ayeuna di dia suka di Surade suka bumi Jampang malam minggu malam Senin ka Brunei Darussalam lamun aya nu ngondang heula aing can beres ngomong mun anu ngondang ayo eueuh mah sare kae di imah yang naon aing ka Brunei eueuh nu wow ngadon nyasar aing di ditu geus bae cicing. Balik deh haji umroh ibadah capek akhirnya ke diuji Indonesia geus 2 tahun perjalanan macet jadi berangkat bahkan tahun kiamat total cenah dibatalkan kabeh beres dan mudah-mudahan sih buru-buru aya nasib deh ya Allah sini buka deh ya jalan ajang ibadah haji aing mah sababiah eta si corona tapi insyaallah ku Allah sing dileungitkeun geura-geura amin ya Allah ya Rabbal bener Indonesia bae sadunia ieu teh ditegor sabenerna mah ku Allah geus loba teh jelema sombong ka Allah. Amerika Rusia sakumaha gagahna bisa nyeun senjata super canggih. Ketika ku Allah ditegor eta kasombonganna Allah nyeun pelor leutik bari teu kadeuleu corona ngaranna. Amerika Rusia lieur nya hareupanana. Bener tuh. Ulah sararombong teuing ka Allah. Ya dunia ibarat bangunan yang punya Allah. Sebentar lagi mau dibongkar nih bangunan. Dan di dalam bangunan itu ada barang-barang yang mewah, ada yang jelek. Kalau kita punya bangunan mau dibongkar, rek diruang, rek di jerona ya barang mewah, barang butut, barang goreng. Lu diamankan keluar panggilannya nu mana? Barang mewah, barang mahal. Nu goreng mah nu butut diantepkan di jero bangunan, digebrukeun jeung tembok sakalian diacurkeun di dinya. Bener teu? Ieu dunia ibarat bangunan nu bogana Allah arek dirugrugeun, rek diruang. Rek dihancurkan ya bangunan ngan di dunia iya aya barang mewah barang goreng barang mewah nangis diaman-amankan saha para ulama soleh geus diwafatkeun ku Allah. Akhir 2020 hampir 100 lebih ulama para habaib yang soleh diwafatkan oleh Allah. Awal 2020, awal 2021 hampir 50 lebih ulama habaib diwafatkan oleh Allah termasuk Ahlul Quran Syekh Ali Jabir Allah mayarham termasuk Hadratus Syekh guru besar kita Cilong Al-Maghfurlah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nu mulia-muliana nu mahal-mahal geus diaman-amankeun. Ya tinggal urang nu goreng. Termasuk aing aduh sieun aing sia digebrukeun sakaligus ya amit-amit ibarat kebon mah jagong rek dipanen di jagong aya nu bagus aya nu goreng eta jagong nu dipetik pangheulana nu mana nu bagus sama bisa jadi duit bisa dijual bener bisa didahar nu goreng mah diantepkeun di kebon dirah di alana dibabak sekaligus jeung cukut diduruk dibakar di kebon keneh bener tuh ya nu nyesa nu garo lagi aing jeung dibeulem amin naudzubillah min dzalik urang masing saroleh sadayana sing husnul khotimah amin ya Allah ya Rabbal ya kudu waspada ieu teu boga bangunan ieu geus ngatur kabeh kunaon yang jelema nu diciptakeunana teu narurut kan geus nyieunna karak disieun karak sieuneun jelema ayeuna mah ku ciptaanana tapi teu sieuneun ku nu nyiptakeunana karak dibere gempa we bumi tanah digoncang entok ustad tong kiai preman jawara loba tatoan luncat ka jalan oh ya gempa preman jawara enon ka gempa kudu dikir gempa eureun adan datang isya Allahu akbar eta jawara preman arareuweuh ka masjid berarti loba jelema karak sieun pujieunana teu sieun kudu nyieunna bener teu cek Allah pelecehan sia Eureun ya Indonesia ditegur terus loba bencana sabab loba jelema geus pararoho ka Allah geus sararombong ka Gusti Allah. Tapi kan ketika datang bencana mah musibah kabeh kabagean bener teu
Satu makan nangka semua kena getahna. Tak salah kaprah. Dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Nah, sok jelema kita tadi lihat. Kula rek dosa rek untuk makula. Masing-masing kiai kula doraka ge moal ngarugikeun batur ieu. Ceuk saat teu ngarugikeun batur, datang bencana kabeh kabagian rugi. Bener. Aya banjir bandang musyawarah aya teh. Tsunami sugan musyawarah aya teh. Sugan cak tsunami. Engke lamun di darat aya imah kiai liwat. Teu bisa. Imah kiai ge disikat ku tsunami. Leungit. Untung kiai na salamet. Naik tangkal kelapa. Kiai make kolor. Aya geus sampingna BHS eta kabawa tsunami ti heula. Untung kolor pagi. Coba lamun jeung kolorna ka bawah. Eta beok rek kibet ka mana eta mah? Kan karunya eta kiai. Ieu riweuh sarerea geuning kabagian ka kabeh. Makana ieu pengajian sing jadi benteng. Amin. Khusus ya Wanakerta, khusus nu halal hadir jeung keluarga masing-masing kabeh. Si dijaga diraksa dijauhkeun tina balahi, si dijauhkeun tina wabah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan sing lancar deui ke perjalanan ibadah hajinya. Anu geus dalalatan sing bisa nasib geura-geura, anu can daftar mudah-mudahan sing aya nasibna. Sabab nu mahal mah eta nasibna. Tadi dia aya pelajaran jeung urang. Soalnya jelema ditanya, ira rek haji, lah aing macan boga duit. Hei, nu boga Mekah Madinah Allah, lain jelema boga duit lain. Buktina loba jelema loba duit teu nasib mah geuning hese. Loba aya jelema geus lalunas nungguan nepi ka 5 tahun, acara tahun 2020, can aya nasib. Ayo we halanganana, bener teh. Laras engke. Sabab nu boga Mekah Madinah Allah, lain jelema beunghar, lain jelema sugih lain. Loba jelema sugih imana mewah, mobilna mewah, ratusan juta tabunganana diajak ke Mekah engke bae ngajemput manten. Loba nu kitu. Jeung teu saeutik kajadian jelema lieur eueuh ragap teh aya, dahar isuk teh sore, ceuk paribasana sangsara eta jelema. Lamun geus datang nasib ti Allah kudu ibadah haji, sanu bisa ngahalangan kana ketentuan Allah, wala nu mampu ngahalangan saurang oge. Wala radda lima qadaita, wala nu mampu ngahalangan kana ketentuan Allah. Cek Allah, hei bulan ben bulan 2022 nasib sanu bisa ngahalangan. Loba terjadi tahun-tahun kamari sampai meh datang corona. Jelema sangsara dipandang ku masyarakat teboga dunia, tapi geus jadi haji ayeuna. Anu ngongkosan. Ustaz. Tengah huleng Ustaz di imana tina bilik tina bambu. Sederhana hirupna. Ustaz, apal keneh teh ka kula? Saha? Kula Hermawan. Nu mana Pak Hermawan? Anu baheula gawe di pabrik pupuk hujan Cikampek. Anu mana teh nya? Baheula geuning kula nyeun imah di Bekasi, terus syukuran anu mimpin doa Ustad. Harita Ustad ge teh kula make mobil. Astagfirullah Pak Hermawan, ayeuna di mana? Kula geus pensiun, geus lillah kula pensiun. Ayeuna di Bekasi netep. Terus aya naon ka dieu Pak Hermawan? Kula menang rezeki, kula niat arek hajian jeung pamajikan, ngan kula inget ka Ustad. Wayahna Ustad milunya ku kula di ongkosan mimpin doa teh di Mekah, di Madinah. 2016 2017 bisa berangkat. Ustad boro-boro mikiran ongkos ka Mekah. Hayang ngarokok gitu bukan duit. Mual isuk meleuman curug eta Ustad. Da kolong santri na kaoe amit-amit sebel aing ngarokok eta. Aya di deno klip. Beda luak lieur na keneangan CS na. Subhanallah, geus jadi haji ayeuna. Makanya orang milih syukur lalu menayat tetangga, sahabat dapat keberkahan, kita ikut bahagia. Siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita. Dia mah lain sirik. Balik di Mekah dilaledek ku tetangga atuh haji kosasi. Naon ongkosna dikasih. Astagfirullahaladzim. Lamun itu mah Haji Mansur, nah, halamannya digusur kelebaran jalan. Oh iya, eta usil jelema ih sirik teu pararugu. Mun itu mah Haji Wahyu, nah sawahna payu. Manehna mah ka Mekah ngajual sawah. Atukeun mah sawah mah nyana lain sawah sia. Batur ngajual sawah sia ribu. Mun itu Haji Tower. Haji Tower. Maksud siapa?
naon kaji meh nama boga ongkosna menengah jual kebon dibeli ku Telkom terus di Jen Tower duit nah dipake ke Mekah berarti haji tower astagfirullah udah habis pikir kan jelema nu gitu usil siri kumaha lamun jelema nasib ka Mekah ngumpulkeun ongkos ka Mekahna ladang dina ngajualan pupuk kandang tapi ka bisa ke Mekah pira kembali ke Mekah jadi haji teh ulah kitu sia kabatur ya Allah eta mah ngan sakadar syariat tapi nasib hakikatna Allah berpihak eta makanya ulah putus asa tina rahmatna Allah hayang nasib ka Mekah ka Madinah can boga duit ongkos jeung bekalna heulakeun bae daftar ka Gusti kanu boga Mekah Madinah na Allah iraha daftarna tiap beres salat ngadua selapkeun dina doa pakai bahasa orang baik Allah nasibkan kami dengan keluarga bisa haji bisa umroh bisa merasakan nikmatnya sujud depan Ka'bah bisa merasakan nikmat baca sholawat di depan makam Rasulullah Madinah Al-Munawwarah kau yang punya Mekah Madinah ya Allah nasibkan kami mudahkan jalan rezekinya untuk kami ya Allah Allah senang dimintai sama kita Allah belum pernah bosan dimintai sama kita betul Allah mah senang dipentaan ku urang nganu tibalik urang nu bosan minta wirid mah wirid numpuk tiap kiai didatangan di pentaan amalan di bala caman teu sing galoler wiridan di atas nu nyawapena dompet aya eta wiridan teu leungit hurufna oge lecek nilep wae giliran butuh rek dibaca salah maca da hurufna leungit kuduna mah rojak tanah eta mah rojok calana sia rojok aduh ampun ini bere wirid teh amalkeun bat candawam ulah jadi nungguan tas ngarengkol eta wirid aya dong kitu di dieu sia suudon ibu-ibu eueuhnya punya eueuh nu ngaku ya Allah hayang kan itu hayang sok sing rajin daftar ka Gusti Allah jadi ibadah haji ibadah capek kategori nu kahiji ongkosna mahal resikona nyawa kita resikona makana rek nganterkeun jamaah haji mah mirip sedihna asal rek ditinggalkeun ku nu pae bener teu mereka Mekah pakai baju bodas-bodas nu pae bodas boy kapan bener teh dorek kajian ditangisin dicencerikan nu maot dicencerikan bener teh dorek kajian di daratangan nu maot didatangan di layar bener teh dorek kajian dialanterkeun nu maot dianterkeun dorek kajian naik pesawat nu maot naik pasaran nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pasar teu naik teu milu naik pesawat dan teu daftar haji nu nganterkeun mayit milu naik pasaran teu dasar yeuna atuh ulah lurah ulah RT kiai geus yeuna naik eta teu percaya cobaan isukan aya kiai liwat rejeng gotong paksa asupkeun ka pasaran waktu ajur pasaran dilayak ku kiai sabab pasaran kendaraan paling seram di dunia namun bukti nu kahiji nu hirup teu hayang naik nu kadua nu pernah naik pasaran can pernah gagal pae wae nu katilu pasaran serem nu pernah naik pasaran teu kabejakeun balik deui ka imahna sabab turun tina pasaran langsung asup kana liang naon sadar hirup teh sementara teu salilana bakal ditungtungan ku pae cing atuh keur hirup sing eling kanu nyieun hirup daek sujud daek syukur da urang mah ditungtungan ku pae dina hiji waktu bakal asup kana da urang mah hirup teu jauh ti jauh ti kumaha ieu bapak-bapak teu jauh ti tapi dahulu
dan dina awak urang mah loba da ka mana-mana urang mah mamawa kepalang ku aing ditambah hakikat Allah nu ngahidupkeun urang ka dunia syariat urang bijil tina banting tulang bapak-bapak neangan duit kaditu ka dieu beurang penting nepi ka korban salat korban ngaji korban ibadah syariat ngabelaan astagfirullahaladzim bebea kan ieu urang pasar Rebo ya ngabelaan liar bahkan balik ngaji di dieu engke penting bapak-bapak balik ka imah rek neangan atuh yang pantau imah kira-kira salah kisia tengah penting naik kenteng rek nanaon Ajroil datang ngejemput urang maot ngarana atuh urang asup deui kana jadi kesimpulanana dari liang untuk liang menuju karena sekali liang tetap hidup terus deklarasi kalian enjen partai liang ketua umum aing Asep Mubarok sekjenna Isugro moal lieur eta mah liang mah nojos tinggal cos geus aya liang pokona hidup liang Isugro lah jadikeun lah urang duaan yen partai abeng jelema di Indonesia lah lieur lo penting partai nyaho partai nyaho teu eta teh bahasa Yunani partai teh ai partai bagian tai waduk berarti bagian tai datang ka rakyat hayang naik bener tuh pas rek ngabelaan rakyat geus teu ka luhur ngabelaan tai ngabelaan pitai keur dihandap memeh naik luak dieun nempuan rakyat hayang dipilih geus di luhur luak dieun neangan korupsiun neangan palingeun bener teu sia bener aing nu ditewakna sia munah wae bener-bener teu bener teu bener sia korupsi mah bener-bener wae di Cina mah koruptor beunang di Cina koruptor beunang ditewak digantung nepi ka pae di Indonesia baheula ieu mah baheula aing tah catet di Indonesia baheula koruptor beunang ditewak langsung digantung persidanganana nepi ka teu putus-putus di Arab Saudi koruptor beunang ditewak diteuteuh dipotong leungeunna di Indonesia baheula koruptor beunang ditewak dipotong masa tahananana nu kuduna 6 tahun jadi 1 tahun dipotong masa tahananana lain dipotong leungeunna dan di urang mah serba make doa ai leungeun kieu doa he deuleu kitu nyokana isyarat jujur urang mah hirup di dunia butuh ai kieu naon doa ai duit mah kieu teu gaul mumun dengekeun sadeuleu ka dieu urang mah di dunia ye da heula jelema sampurna urang mah manusia sederhana biasa berarti hirup butuh doa butuh nah kudu ngarti doa butuh duit jujur bener tuh rumah tangga saya buka duit dan nyengsol waktu gepeng lu salah di pek-pekan buka majikanan tidak berduit nu galak salah di dia sia dendam menyebut loba lalaki cek ibu-ibu lah ulah munafik si Asep da urang mah jelema biasa di dunia butuh duit bener teh atuh da ingin jelema biasa normal lah butuh duit antak jauh-jauh ge ti Cikampek aing liar ka dieu daripada cicing we di imah rieuh sirah aing mikiran loba ulang-ulang hutang rada panik geus fitnah ka aing loba hutang ulang-ulang sok tahu nyaho di mana aing loba hutang ulang-ulang mumun tati nunung dengengkeun hutang ulang-ulang mending liar ka dieu ka Mat Soleh sugan di dia mah meunang
amal amplop ya awewe karena duit wae nu patanya tanya ya ibu-ibu mah kieu teu di imah teu di pangajian nahuluna dengan duit wae amplop amal engke beres ngaji ibu bapak balik mawa ilmu pulang mawa doa astagfirullahaladzim ibunya harapan bingkang ini salah kita nah duit itu siapa munafik asef ad-dunya bintuit gua mah bintuit sakit ad-dunya bintuit gesit dunia mah make duit sakit make duit gesit wah du gratis wah bener tak tapi kang ngising-ngising mayat sia di WC umum terminal pernah itu mayat di udah bunuh jagai haji pelit astagfirullah itu kan nanti gitu bener kak bayar ci atau ngomong bayar atau nyebut pelit atau haji ngalios baik pada itu nulisnya di dia barak 2.000 ji tah 5.000 kembalian bro receh lumayan naik gua receh ji ngising deh ka jero deh daripada lapor duit aing 3.000 bener ka jero deh aing heujeun deui menang 2 menit aing keluar lumayan kan 1.000 deui 1.000 deui lumayan eueuh receh ji kana hitutkeun prep tah 1.000 pusing ih amin tah untuk lungun dulu duit masa awewe doa aing teh doa duit mereka hadirin hadirat rahimakumullah sehingga rampang dunia na duitna jang bakal ibadah kan Rasulullah miwarang talabul halal fariidatun ba'da fariidah dengan duit nu halal nafkah nu halal wajib hukumna sabada migawe wajib ulah ngorbankeun kewajiban sabab dengan dunia dengan nafkah teh jang migawe kewajiban ka Allah subhanahu wa ta'ala tujuanana dengan nafkah dengan duit halal teh jang ibadah taksir garampangkeun rezekinya sadayananya amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal ibadah haji ibadah capek ongkos mahal resikonya nyawa tapi aneh daun nu kapok balik diri tuh maka hayang ka ditu deui naon sababna dibere kanikmatan batin ku Allah karena nguping suara adzan Masjidil Haram nikmat eta si hate jamaah haji ngadadak poho karena ongkos 30 juta ngelewung adzan urang ke di hotel mereka Masjidil Haram salat maghrib ayeuna ayo berangkat di hotel bari jalan menuju Masjidil Haram begitu asup ke Masjidil Haram Allahu akbar Allahu akbar kalau mau adzan aing nepi ka eungap kieu kaleh aing geus umroh mah juara Indonesia aing juara RT uji ya Allah ya Rabbana ngelembung adan sing gerbegna jamaah lalu taat di hotel, di maktab, di swalayan, di pertokoan kasedot ku suara adan lumpat ke Masjidil Haram sieun tinggalin berjamaah perasaan nu adan di Haram di Mekah di Madinah make semprani jelema kasedot beda jeung di Cikampek di Karawang jelema ngadenge adan mental ada nu neuleut tipi-tipi dealingan ku salakina kak geus magrib eta adan ngadenge aing teh karep adan ieu kagok berita aing rame ieu kak eta geus qomat di masjid lah aing deukeut ieu tenang paling ge tiluan eta lu mun jeung sia jadi opat kak eta geus amin di masjid lah kak amin ka hiji rajin ngitung amin saya kak itu geus bubar di masjid lah tenang teu maghrib ayeuna isukan panggih deui goblok sok tahu sedangkan Ajroil datang teu bebeja heula bener teu sedotan eta suara adzan begitu qomat kelewung di qomat Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salat
قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Imam mulai ngumandangkeun di hareup ngomandoan wa tadilu sangu sufufakum luruskan sak luruskan nikmat eta suara imam. Allahu akbar. Bilal milu nurutan di belakang imam. Allahu akbar. Nikmat teu saeutik jamaah haji nu umroh nu salat eta di haram di Nabawi nangis kasan itu ku seni qiraatna eta muadzin jeung imam jeung Bilal. Makana dina agama Islam aya seni, agama tanpa seni sepi, betul. Adzan teu make seni pan teu geunah. Lurus bae heuras sorak. Subuh-subuh jawara insaf adzan. Allahu akbar. Allahu akbar. Bayangkeun jelema kamarah cidrek sarolat apa waragolok. Wagolok anu badadak edan subuh-subuh. Hayya 'ala shalah. Masyaallah. Hayya 'alal falah. Bebek belur nu adan gebugan ku masyarakat. Gara-gara adan teu make seni. Atuh pan imaman ge aya seni qiraatna mah aduh nikmat. Allahu akbar. Nikmat eta takbir imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tenang. Yasin. Yasin nu dibaca di Mekah. Imam baca Yasin, sasurah Yasin 2 rakaat. Coba di pasar Rebo. Maghrib baca Yasin imam. Yasin. Budi-budi budak morat calangap kabeh. Wah, Yasin. Wah, kebel. Diuk. Si goblok. Sekalian mau kopi saya ke masjid. Nikmat sing nararasib nu acan sing nararasibnya nu boga Mekah Madinah Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Sok barang penta heulakeun ka saha daftarna? Ka Gusti Allah. Komo daftarna tengah peuting bari nangis. Bewejana lamun barang penta bari nangis sok tereh diijabah. Contoh budak we minta duit ka indungna isuk-isuk mah jajan 3.000. Siang-siang mah jajan lagi yang tadi mana? Habis mah 3.000 sore mah emang aing pabrik duit. Dibere teh. Lamun can ceurik budak can dibere bener. Tapi geus teu budak ceurik pan teu teh enggak indung. Perak gading-gading siap bisin ke tak jajan. Dibere. Gara-gara naon? Ceurik. Sok mentana ka Allah tengah penting ceurik. Batur sare tigra urang hudang wudu amparkeun sajadah 2 rakaat awal iku salat sunat tobat terus salat hajat ngangkat leungeun nangis daftar ka Allah. Teu bisa asep ceurikna hudangkeun budak. Ceng hudang. Aing ngadua teu bisa ceurik. Non sih mah pencaja bubarok mun hayang diijabah kudu ceurik aing teu bisa. Geus kumaha tuh mah buka patokanan. Jempol suku aing diselap kena pantai. Mun diselap bantingkeun da ceng. Siap mah selapkeun. Ayo ceng, goblok. Allah. Ya Allah. Cek malaikat aing moal kajebak.
sia ceurik lain ingat karena dosa tapi cokor sia bareng. Aduh berhese sih karena picerikeun teh da sok menta ngadua na bari ceurik sing nasib termasuk dia Kang Oleng ya oleng ya Dewi sing nasibnya sing bisa ke Mekah amin sing bisa hanya bisa umroh sing gampang usaha rizkina termasuk Ipah Arif panganten ya sing narasib amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hiji nu kadua aya ibadah dibarengan ku nyeri naon di khitan disundatan nyeri gitu asep disundatan nyeri naon buktina kapok hayang deh atuh lamun disunatan nikmat Mang Oleng katagihan cik Mang Oleng disunatan nikmat baheula isukan aing disunatan deh beak Dewi itu kebagian profil namun kuliah amit-amit nyeri disunatan teh hasil ayo nama budak disunatan teh nyerieun malah selfie dipoto beda kaayaan jeung baheula nyundatan anak ayo nama geus modern make dokter sunat budak rek disunatan disuntik di baalan nah make disuntik baal supaya leungit rasa nyeri baheula urang kitu teh Pak baheula besok nu nyunatan teh naon ngaranna baheula bengkong baheulana udah kecebeng meh ngarongkong kadang-kadang suntik baal baheula mah budak sunatan tewa lahun sia buante juga tak loba nu kalalabur budak baheula mah asal bengkong datang oge geus kabur anu kajadian teh tetangga aing mah make samping budak di pangku ku bapana yang kieu heula ya cicing ngalanya bapak kieu heula bapana ka WC budak mah kabur mana gogorowokan bapana budak kabur bapana luncat di WC budak anakna pohokan calana teu dipake deui bapana ngagugulung samping bae budak-budak anak da sieun jauh beunang tewak lahun ku bapana bengkong datang geus kolot bengkongna pikun deui salah ngodok samping kiai geus dararatang tatangga dararatang kan baheula mah lamun nyundatan di hareupeun imahnya isuk-isuk disawer budak teh dicecep baheula mah gitulah tetangga dararatang kiai balik salat subuh di masjid jeung jamaah dararatang diriung berkah diriung make selawat ya nabi salam alaika baheula mah kitu berkah diriung kulobaan ku tetangga kan kejadian eta bengkong napikun salah ngodok sapi kiai kan nanya ke bengkong dan geus aki-aki geus kolot bah mulai ge salawatna mulai bisi kabur deui kiai ngagoak ya nabi ai goak bapana ngagoak curi bapana kiai mah husnudon we bagus sangka tandanya angka anak disunatan bapana bogoakan kan lila-lila teu ngarti getih geus usrat acret ka handap ieu budak nu disundatan teu ceurik malah siserian budakna nu adu belajar bapana minta tulung eueuh nu nganggap kanyahoanna geus beres pemotonganana ragrag geblug gede dulu kobra ka peunceut untung sia teu macok bengkong lain nyengir si awewe sia ibu-ibu dengekeun aing mah loba kobra liar peuting-peuting sekali macok bengkakna kebel nu boga anak parawan awas dah nu boga anak gadis parawan bejakeun ka si Nopi si Reni si Susi si Geda bejaan mun ulin ceuk si Asep Mubarok parawan ulah peuting-peuting teh sebab ayeuna loba orang liar sekali macok baruhna lila parawan kudu eling ieu zaman geus tiguling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang
ceuli model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang ngapamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan seperti kucing-kucingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan naudzubillah min lamun geus terjadi nu kitu masyarakat amit-amit Pak maaf mun dihiji mah aya dujina di eta kampung pek teu diantep teu digerebeg teu diusir maaf 40 suhunan ka kulon ka wetan ka kaler ka kidul kabeh kabagian dosana makana pantes ketika Allah negor nurunkan bencana kabeh kabage satu makan angka semua kena getah makanya kiai nganasehat teh lain benci lain supaya selamat sararea itu supaya selamat orang dunia akhirat jadi ibadah nu kedua ibadah dibarengan ku nyeri di Sunda tapi sok sanajan nyeri tujuan yundatan anak maaf lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban lain ngan sakadar ngislamkeun anak tapi tujuan yundatan anak rek nitah ibadah rek nitah sholat rek naon cenah sholat rek nitah ibadah pan salah kaprah ayeuna jelema hajat bebeakan puluhan juta dikorbankan yunatan anak tetanggung kadang-kadang hiburan agar-agaran tilu penting malam kaiji jaipong malam kedua dangdut malam katilu karak kiai geuning kiai terakhirnya itu hitung bebersih kiai disaruakeun jeung cleaning service ditaksa sapu terakhir beres hajat tinggal capek ditanya ku tetangga beres ka hajat beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun budak geus disundatan aing geus ngomong kitu budakna diantep henteu dididik ku ilung ku bapana ka Allah teu diwauhkeun ka Allah ka nabina teu diwauhkeun kana ibadah teu dianteurkeun ka ulama ka kiai ka pasantren hati-hati eta mubadir duit puluhan juta dipek ka hajat sunatan anak lamun anakna geus disunatan teu diwauhkeun ka Allah bodoh dina agama ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapa ka neraka di dunia keneh bakal karasa akibatna ayeuna geus loba kabejakeun gara-gara anakna jauh dina agama loba indung bapa nyeri hate ku anak-anakna bener teh bener teh loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna karena umuran SD kelas 2 kelas 3 geus wani molotot tutunjuk ka ibu bapak maaf tingali di zaman ayeuna zaman era goblogisasi ayeuna lain globalisasi era goblogisasi di zaman era penggoblogan masa kini loba budak geus gara roblog ka indung bapak loba kolot nyeri hate ku anak loba murid gara roblog ka guru loba guru nyeri hate ku murid bener teh beda jeung baheula urang bener urang rek panggih jeung guru di jalan teu wani lempang cicing eureun betu geus deukeut karak dicek ka leungeun guru dicium bolak-balik assalamualaikum Pak bade ka mana ka dieu cek acek ka mana alek ampun Pak ka hareup hati-hati cengnya mohon Pak cium tangan deui guru geus ngaliwat karak wani lempang aya murid teh kitu ayeuna ka guru kadang-kadang balik sekolah muridna mau motor guruna teu mau motor lempang balik ka imah lain eureun guru nama eureun murid nu soleh Pak rek balik oh cek ayo diantar ku kula Pak hebat eta murid dia malah disalip we guruna Pak teu nya ka mehong beungeut guru semprot ku jubur motor murid juri itu ngaran mangga isi bro mangga wilujeng siap sampai kita ketemu lagi nanti sing sehat sing panjang yuswa awas oleng berkatna sok pohoan soaleng baik siapkan jaina oleh Allah siap alhamdulillah geus bu ka dieu aduh look at ya Allah ya Rabbana loba akhlak murid ayeuna geus gara roblog loba guru nyeri hate kumur loba kolot nyeri hate kuan baheula mah anak dipitah ku kolot teu mantak ngeselkeun no ka dieu pang balikeun cabe tomat ka warungnya geurakeun marek nyambel teu loba tatanya ka budak indit ka warung
cek kadecek balikan bako daun kawung jeung pakpirna abah rek ngarokok bagaimana bako pakpir ini budak kawarung sok minta budak ayeuna mah tak nyeri hate cek balikan samsunya kawarung gerakan abah rek ngarokok lain ini malah ngagerung-gerung motor hareupeun bapana gandeng warung rokok molotot ka bapana jauting pak warungna minta batur ya pak soalnya kulit ke pasar kemis tadi itu pak baru dah kesungguhan arek kabalan aja kali itu kalios bapana molotot cik bapak hanya hoki merecekek ke orok wanya budak maaf loba kolot putus asa yang harapan anak ayeuna bener baheula budak rek ngaliwat asup ka jero imah pas panto indung bapak keur ngobrol bebeja mak pak geser diukna kula rek ngaliwat bisi kadupa nikmat kolot ningali akhlak mulia budak itu anak orang itu tengah libat ayeuna jauh indung aja jalanan pura-pura teu neureum budak mereka nyungsep indung bapana gogoleran di tengah imah dilengtahan siap buat ngucap ngalengkah kagok nicak beheung bapana mending anak juri juga datang geus nincak beheung bapana lemen tahampura molotok ka bapana bokap sih bokap tolol teh nyambung Asia nyatu jeung lamuru nyatu jeung pindang tina bibir bijil bokap datang emakna nyokap datang ninina nyokep trojol akina nyakop edak budak lain loba kolot nyeri hati ku anak makanya kula titip pesen ka adik-adik kula ya para remaja putra putri lamun hayang berkah hirup salamet dunia akhirat hayang pendak jeung nabi di yaumil mahsyar maaf ulah coba-coba keur hirup nganyerikeun hati indung bapak sok sanjan ente rajin sholat fardu sunat tika tinggalin haji umroh tiap tahun fardu puasa sunat ketika tinggalin lamun nganyerikeun hati indung bapak paeh tika buru mental indung bapak nyeri hati hati-hati di akhirat moal menang syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad. Ieu didikan akhlak ka budak penting ku zaman ayeuna mah ya Allah. Sabab cepat mempengaruhi permainan game, mempengaruhi karena perilaku jeung sifat barudak ayeuna. Baheula mah urang teh hoki giman teh nya. Kaulinan urang baheula tradisional, paling ibu-ibu mah yeye kare. Aing sok miluan bah paling main kastik main backless bener teh baheula mah kitu lalaki main gundu teu ruksak eta mah hayang mobilan lain meuli nyieun aing teh cangkang jeruk kadang-kadang kaleng susu kaitkeun make kawat dorong kreatif baheula mah atau nyieun tina awi geuning tina ruyung di belahan pakai karet dibeungkeun kikipingna nyieun kikipingna sendal jepit bapak wae didepot bapak aing akan sendal eueuh geus dijieun ban ku aing ban mobilan kreatif ayeuna masyaallah pangaruh sifat jeung akhlak baru da ku zaman modern anu modern karena akhlak loba kolot jadi hati ku anak nitah ge berupa luar urang beuheung indung aing Masya Allah mantap hati-hati jelema anu sok nyarikeun hati indung bapak mau teu kaburu mentar itu indung bapak moal menang syafaat naon sababna berat lamun hiji anak dorang kakak indung rek tobat indung teu narima mah tebus kanyah indung ku dunia salam dunia jeung eusina moal kabayar jasa nu jadi indung bapak sabab kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa betul nggak ada batasnya jangankan harta tenaga pikiran maaf nyawa dikorbankan ku indung bapak demi anak leres indung bapak kaya beunghar anak jadi raja sabab harta indung bapak jadi milik anaknya bener ayeuna kasih sayang anak kepada orang tua itu sepanjang jalan mah aya buntunya anak rek mere ka indung bapak mikirna 7 kuring sieun loba teuing sieun gede teuing ayo sia pernah kitu teh ayo tuh pernah aku anak beunghar
indung bapak jadi babu, jadi bujang, bener kan? Sabab harta anak belum tentu jadi milik indung bapak. Makanya pantas Nabi ngancam mual mere syafaat ka umatna sok sanajan rajin sholat fardu sunat tinggal-tinggalin, puasa fardu sunat tinggal-tinggalin, haji umroh tiap tahun, di akhirat mual mere syafaat eta jelema gara-gara eta jelema ka di duniana rajin nganyerikeun hate indung jeung bapak. Mana jasa indung teu bisa dibayar ku anak-anakna? Ibu, kaulah wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi temu anak ke 20 hai bulak-balik ke dirinya lagu menyusui, mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu. Terus ayana qasidah aya baheula melin qasidah lain kula keur leutik sekolah lanjut ibu-ibu nu maena bari alat tebel deui baruleun naon kitimpling agoni genjering zaman jadul baheula mukul ge variasi baheula mah kitu we mimiti nepi ka geus pak brum pak kitu nu nyanyi teh Cik Ijah lagu teh jauh tiadana dan pak baheula ing sekolah lagu beres yadana hamawi gitu hamawi ya mis baheula sok kadenge lagu baheula nu sok diheureuy-heureuy ku barudak ya kadal haram jeung atuh kadal mah haram komo deui orai kadut goblok barudak baheula abdi rombongan qasidah di Wanakerta pak baheula bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone ini Rolling Stone gelung pagede-gede geuning baheula zaman jadul busana muslimah baheula mah eueuh berukat nu barolong ning bajuna tali kutang sindireun mah budak pakandel-kandel penyanyi nanti baheula lipat medok meni beureum percis ajak ngegel emek baheula lagu pabeulit jeung yadana leungit kitiumpling datang rebana kasidah mulai variasi pukulan almanar tasih mulai nyeun variasi kasidah trak tung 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 tilu poe aing latihan eta tapi kamu muncrat aing nakal leungit rebana datang cerawis kok emak geus kolot teh dia mah emak rawis alatna barulin geuning laleutik barulin budak santri di imah di ditu dibere aing latihan meuni kadenge ka mana-mana nakolna opak kadenge nate opak aing geblong opak emping cucur kadenge itu oleng eta teh biasana na isi kardus kitu teh ajang ya Allah subhanallah bo tapi kayak qasidah diabadikeun ibu sakitu hebat ibu diangkat derajat 3 tingkat di atas bapak tah maaf pak ieu dengekeun ka pamajikan teh ulah ngahina ulah hianat ka pamajikan sakumaha beungharna salaki kumpulkeun harta salaki sadunya rek mayar jasa pamajikan moal kabayar
cicing ku aing dibelaan cicing sia bener-bener we cicing dengekeun moal kabay bayar naon jasa pamajikan teu bisa dibayar ku salaki hiji pamajikan jenjang menuju kehamilan biasana sok rutin sabulan sakali miceunang darah kotor bener tuh disebut naon bahasa agama nah head bahasa nasionalnya di urang naon men bahasa Sunda naon di dieu kotoran bahasa Jawara naon di dieu brewok utak geti botak jadi merana cicing tulis oleh lumayan aduh men cenah gimana cenah aing ge cek awewe lamun keur men nyari awak nyari suku bener ya teh dengekeun odang Pepen Herman dengekeun lalaki ngarasakeun teu salaki euceung ngarasakeun teu hayang terima bersih wae saya cek ibu-ibu Allah teu adil maksudnya nu men awewe justru adil ketika ibu men aya ibadah mahdoh diliburkeun Allahu akbar lohor adat ibu molor bablas tapi kasar cek salakina dosa sia teu salat ibu udah sorry kak men keningeun aya tengah jawab Ramadan berang-berang di kamar cek salakina sia teu puasa kanyahoan dosa sorry kak men teu percaya deule mantak lamun boga salaki telok salat telok puasa Ramadan buru-buru pangmalikeun sop ayo lalaki di mana masangna wawalkeun kana sumutna ya Allah ya Rabbana men nu kadua jasa ibu teu bisa dibayar ku salaki naon hamil naon ulah wakat 8 bulan keur ngidamna geus ripuh awewe bener teh bejana cenah nu ngidam sok samar kahayang dahar ge hese salakina geus kesel nyai kudu dahar aya tanaga ame janin eta dina rahim nyai sehat bararau ka tah sangunna tah jeung sate ayam embung sate kambing embung gepuk rendang sapi embung pais lukmas embung atuh dahar yang sangunna unggul teh ka atuh hayu dahar hang dicocolkeun ka kana naon kana tarang kiai astagfirullah eta nu nyiram goblok nu kitu ngaranna nyiram kasurupan aneh-aneh nu nyiram hayang cocol kejo kana hulu kiai sakiai nu hayang dicocol hulu sok salakina wani yang hareup ka kiai punten kiai nyuhunkeun ridho pun bojong ngidam hayang nyocol kejo kana hulu cek kiai mending odalan wae si ayeuna goblok sia teh sok mas eta nu ngidam ih aneh-aneh hayang nyocol tarang kiai mending ribut aing jeung nu nyiram aneh nu ngidam mah kahayang atuh hayang pais bemo pan ribu eta maisna dan kerecek bajai kumaha ya Allah ya Rabbana ngidam geus ripuncan geus gede beuteung 8 bulan pandoang mamawa drum band bae ka mana-mana bener tuh Bu bener teh ieu teh karasa ku ibu karasa sare kitu tibrak bener keur gede beuteung pan guling gasahan sare salakina mah kerek bae nyegrek ibu mah yang ngigir bae pan pegel asa keplok ya beuteung bener ek nang kuban si mejret nang karak bae pan curiga sieun salakina naik deui naik ke puncak gunung gitu mendaki serba salah ripuh ibu-ibu hebat pengorbanan anak hamil naon deui nu teu bisa dibayar ku salaki ngalahirkeun bejana melahirkan anak adalah taruhannya nyawa betul gak salaki ngarasakeun teu beunah doang cicing tong ngomong ayo ngomongna ibu mah di kamar jeung bidan ngahejeunkeun orok
kan salah mah di luar jalan-jalan nyotan jinggo beri-beri dan lagi apa jangan di kamar nyawa dikorban. Pantas aya penelitian dunia, penelitian non Asep, manusia yang paling berani di dunia cuma satu, siapa? Ibu-ibu. Itu penelitian sah bahwa ibu-ibu paling berani di dunia. Bapak-bapak sok sanajan kumisna gede, maaf, yang harapan pamajikan lempes. Berarti hebat ya ibu-ibu. Berarti ibu-ibu paling berani di dunia. Ya, naon cirina? Ciri nu kahiji, ibu-ibu paling berani di dunia. Nu kahiji, ibu-ibu berani menghadapi kematian. Nu paling wani yang harapan paeh ibu-ibu. Maaf, ibu boga anak 5, berarti geus 5 kali narohkeun nyawa, bener? Ibu boga anak 10, berarti geus 10 kali narohkeun nyawa yang harapan paeh. Sebab menurut ahli kebidanan, setiap istri melahirkan seorang anak, ratusan ribu urat saraf kecil putus, makanya pantas taruhanan nyawa. Kok disebut pemberani ibu-ibu? Pemberani. Naon sababna? Nu kapok. Orok nu kahiji karak ngorondang, indung nangis. Cek batuna kunaon ceu? Lepasan saya sama Bogi, aduh cenah nyeri nyawa tapi nak bijil pemberani menghadapi kematian. Yang kedua, ciri ibu pemberani, bukti nu kadua, ibu-ibu berani ngiridit. Nu paling wanian ngahutang awewe entah ulah aneh, unggal poe loba nu ngabring ka imahna. Nana lagi. Tak wajar ibu-ibu mah lempang nalaun. Sabab titiung lebih ka sendal can lunas-lunas. Tilu, ibu pemberani. Bukti nu katilu, ibu-ibu wani nyarekan nu dagang. Panggalakna ka nu dagang awewe. Maaf, bapak-bapak rek dahar aya sangu sapiring eueuh lauk. Anu liwat tukang chicken, bang, chicken sabaraha paha bawah 5.000 kak, 4.000 nya tuh bisa 5.000, bumbunya crispy. Cek bapak-bapak, dan bayi 5.000 ge mahal oge dibalik bayi. Nu penting aing nyatu aja daripada aing capek kudu gudag-gudag gelah hayang. Encan mencitna, encan hulupna, ngadudutan buluna, nggak gorengna leuleus paten. Bungkus 5.000 jadi. Simpel lalaki mah, rasional, henteu seueur bacot. Lamun ibu-ibu sok nawar. Nancikan paha bawah sabaraha? 5.000 cek. 5.000. Munggus protes. Tibang daging kotok segede pelok mahal-mahal teuing ye nyokot kauntungan teh tong gede-gede teuing kapan gede si itu segede kitu mah 2.000 cek tukang chicken 100 awewe balanya model kieu bangkrut aing geus cek tukang chicken daripada isin aing di deuleu ku tatangga ribut jeung ibu-ibu ngelehan tukang chicken geus tah jang ojo mah geus 2.000 jadi bungkus tah jeung roda aing hakang sakalian pusing tukang chicken. Ayah ibu-ibu juga akan dagang ayah. Luar liuk. Jangan CS nah. Biasanya sok grup-grupan begitu. Ini mah eueuh ngaku. Ya Allah ya Rabbana. Jadi ibu boga jasa teu bisa dibari ku salaki men hamil ngalahir. Terus naon deui ASI air susu anak. Ibu diririweuh 2 tahun ku anak bener teh. Baheula manteh 2 tahun leuwih bahkan aya aturan budak 4 tahun masih kan nyusuan baheula aya mah geus jarang sabab loba indung pelit mere ASI ka anak ayeuna pantas loba anak jauh jeung indung naon sababna geus eueuh pendekatan indung jeung anak zaman ayeuna karena budak borojol saminggu lahir geus dibikeun ka sapi pantes ngalawan ta budak gede we saeutik budakna
dek ka dieu oh loba anak sapi teu nurut ngalawan ka indung ka bapak pantas loba kolot nyeri hate ku anak ya Allah. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi kembali deui sabada nyunatan anak can beres tugas masih kada loba tugasna naon tugasna solehkeun anak agamana pakaianana akhlakna kata-katana kamana pan teu bisa ngadidikna anterkeun ka ulama ka kiai padiga bisa kalian syukur anu disunatan nya itu nya saat teh anu disunatan hah yayat ayat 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 itu apa yang jelas tapi ngomong si soleh ya budak amin katilu panganten ipang Arif nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung naon nikah mah ibadah nikmat cocok jeung kalimatna nikah nikah n na nikmat i na istuning ka na karasa a na aduh ha na haneut jadi nikah mah nikmat istuning karasa aduh haneut atre kumaha nikmat panganten masya Allah geus diakad nikahkeun tadi kan nya akad nikahna tadi resepsi nikah Gusti lanya maretnya atuh geus maret kamari mah geus resmi pisan alhamdulillah geus bebas eta si Arif teh panteslah disyukuri ayeuna ada geus kapanggih nikmat atuh isukan komo ieu geus disiapkeun pan itu yang si Arif ieu teh yang si Arif ku aya di heula isukan si Arif direnengkeun jeung si Ipah si ciuit di dieu isukan atuh geus bebas geus akad nikah bagaikan raja dan permaisuri dihiasi pengantin lelaki kasep di kasep geus-geus digelis-gelis disandingkan di kursi pelaminan bagaikan raja dan permaisuri sehari dihiasi berbagai macam warna-warni bunga leres teh duhai senangnya pengantin baru aya lagu aya duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru aya napa sudah deui aya eta kitu Arif isukan direnengkeun di dieu jeung Ipah masya Allah. Jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru asup kamar silih ciwitan Arif di ciwit tapi keboleh cek ketihan ke pengantinan moal ngambek malah ngadarak manja si Arif nyerinya teu dirasa malah mengadarak manja ngomongnya cacadelan menta di ciwit deui ka Ipah iwit algi di mana-mana pengantin masuk marondokan letah pengantin lelaki ka warung balik telat eta pengantin awewe meni manja anak aeti di bahasa Arab lain meni anak aeti maksudna mah ka mana wae sih pengantin lelaki ka babawa manja milu ngomong cadel bari ngajawab etel okok ese rokok meni etel okok cek panganten awewe anti cek panganten laki anti maksudna mah naon sih aduh panganten awewe cadel deui bari manja ieu entan atentit panganten laki pusing bahasa planet mana aing teu ngarti Aisyah ngomong lu bener naon tantan atentit ieu bujal ateul saeutik ateul bujal ge bebeja hayang digaro pasti digaro tapi coba Cedewi ayo hudangkeun Mang Oleh tengah peutingkeun sare makana hudang aya naon aya ateul bujal garoan digaro moal ku Mang Oleh digaro moal digaro tina beungeut heurok jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli kedong-dong paling enak pengantin baru masuk kamar pengen digendong
Ipah manja, tidak pernah digandong ke kamarku Arif. Ngono dong. Kumaha cek Arif bungkus langsung. Tapi coba ce Dewi. Tengah penting hudangkeun Mang Oleng, papana hudang. Ai naon? Aing ka cai ka dapur ka ditu gandong, digandong mah. Di kamar ge dibebeutkeun. Iya, Oleng meni kejep. Ulah itu habis manis sepah dibuang temanang itu bapak-bapak siap bener teh Bu teu cara keur pangantenan leumpang ge ditutuyun keur pangantenan bener punya cangkang cau di hareup ka dieu mah ka dieu neng ka dieu bisi kepincak gebis geus karolot ieu sok ditutuyun tara ku salaki tolol talalaki habis manis sepah dibuang keondangan salaki mah dihareup pemajikan ngagegak di tukang geus karolo bapana tong gacang-gacang teuing atuh ulah ieu capek gel lain nungguan salaki molotot bari ngadat dasar entong sia buru bisi hujan geurakeun deupangna bener biadab eta lalaki atuh pamajikan abadi leumpang geger aduh gedeblug labu lain keturungan mata sia di mana astagfirullahaladzim aya lalaki gitu aya cekekeun juring begitu tenang Bu dibelaan bae tenang habis mandi sepah dibuang Masya Allah laki itu Pak makanya pantas aya hikmahnya dina ayat wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah eta Allah nempatkeunana hebat eta kalimat mawaddah jeung rahmah wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah mawaddah diheulakeun karak rahmah henteu wa ja'ala bainakum wa rahmatan wa mawaddah henteu tapi mawaddah heula karak rahmah naon hartina mawaddah cinta ai rahmah naon deudeuh nyaah kunaon cinta diheulakeun ku Allah sabab cinta bakal kena ku saeb rahmah dipaderikeun kalimat ku Allah nyaah deudeuh hook dipaderikeun naon sababna nyaah deudeuh hook moal aya saebna tapi cinta bakal kena ku saeb ibu jeung bapak rumah tangga komo geus nini-nini aki-aki incu geus boga buyut geus aya eta jeung salaki jeung aki-aki maaf Bu geus eueuh cinta-cintaan tinggal saling pikanya leres teh Bu kitu tapi jang nu ngangora nu ngarora masih kene mawaddah masih kene aya cinta tapi jang geus kolot maaf tinggal rasanya si aki hudang penting-penting nempok ka gigir si nini si munta kemana-mana ping-ping nggak boleh kelak kumaha cek aki-aki karunya baheula mah si nini meninga gelempeng eta ping-ping licin sireum di soledad laleur di kosewan ai di dulu ayeuna eta ping-ping si nini jadi kontrakan reungit peot maaf geus teu karangsang si aki-aki malah reungit digebahkeun disimutan ke si aki tinggal rasanya roh tapi keur ngorake lain gitu pamajikan disimutan ge didudut misalnya kira pamajikan nojar doang kuda goblok kita cek salaki aing dia kuku bima 13 goblok bawa motor enak malah kita eta pamajikan nojer pan jarehep doang kuda ih amit-amit tuyuhan teu ngagadil lo gitu yang nungora masih kena aya cin tapi jangan geus kolot tinggal rasanya nyaah rasa deudeuh makana cinta ku Allah diheulakeun kalimatna nyaah dipanderikeun naon sababna diheulakeun eta cinta sok terehkeun ku saeb ai deudeuh moal aya saebna nyaah moal aya saebna kasih sayang enggak ada habisnya kalau cinta cepat kena habis baheula Bu Ibu lini
bedak salaki molo ketika ditajong hulu masalah tapi ayo dah ndele cek salaki geus mah peot udak na kandel teuing doang jumur ayam pot-pot. Masya Allah. Tah hei pengantin Arif sade ipah jadi ibadah nikah teh nikmat non kalimah non mustaqul ulama karena kalimat nikmat itu minallah nikmat itu Gusti Allah syukur ini nikmat ku anjeun sabab Allah mare peringatan bismillahirrahmanirrahim wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Tina eta ayat Allah mere dua pelajaran jak umatna hiji janji Allah nu kadua ancaman Allah mana janjina Allah la in syakartum la azidannakum lamun syukur kana nikmat pasti ditambah ieu janji Allah moal sulaya Allah tina janji. Ingat tuh kedua ayat ancaman mana wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Sebagian ulama nafsirkeun kafartum ti dieu ayat tabdilun ni'mah bil maksiyah. Jelema diberi nikmat ku Allah, diberi fasilitas ku Allah, malah diganti ku kufur, diganti ku maksiat. Adzabi lasyadid, siksa kaula kacida peurihna eta ancaman. Aya janji jeung aya ancam. Ayo urang raih janji Allah dengan cara mensyukuri nikmat Allah supaya nikmat kan cara mensyukurina kumaha asep ulama ngabejaan ijraul a'dha fi mardatillah wa ijraul amwal fiha. Hakikat syukur menggunakan anggota badan dipakai ibadah, harta benda dipakai ibadah. Anggota badan orang mata orang waktu samolototna orang hudang sare tapi karek sare waktu keur molotot ieu bentakna panon mata apa betah maca Quran betah nonton TV jawab can bisa syukuran kau lamun nonton Ikatan Cinta Samudra Cinta 2 jam neul budak ngaliwat hareupeun digetungkeun hulu budak ulah ka dieu sia ngaliwat na aing kagok kahalangan lamun kadinya bukan kepeng cerah budak asongan Quran karak 2 ayat geus leungit tapi ka mana dia maca loba keneh maasi bahkan maksiat mata ayeuna urang Pak usus lalaki maaf lamun hayang nempo orat awewe teu kudu liar kaluar ieu mah di jero imah geus bisa ya tinggal nyekel remote pencet hurung TV ulah ka ing ulah ka film iklan geus ajur hayang nempo ping-ping awewe bebas na TV berbagai macam warna aya nu bening anu buram aya geuneuk aya tong film iklan geus ajur hand body give rawat kecantikan kulit anda dipapai beli kieu nonton nyawa eta kiai atuh aing boga TV kenapa aing beli TV jadi setan aing ge jelema normal daripada heula bujur kebo mending eta can hand body Rexona meni dideleukeun jeung ieu atuh jang naon cek urang mah nya ulah naon saha artisna saha artis bintang iklan teh saha pokona saeta lah ulah kelek seungit tah Rexona kieu geus mun kudu kabeh gift aing mandi pake gift geus we gift nah mun kudu buka kabeh and body enggak saya and body pasti bodas kulit tipis ya enggak kayak gitu lu kudu papai tapi dia nyara rambut Rexona jang kelek Rexona dideleukeun kelekna dideleukeun hand body jang bitis hand bodina dideleukeun bitisna dideleukeun gift yang awak dideleukeun odol jang huntu dideleukeun jang huntuna aya hiji nu teu nyambung iklan Softtek unaon yang muni eta teu dideleukeun yang softtek nae ajol-ajolan emang aing paun dibobodoh ku iklan teu iklan naon kieu softtek ajang naon atuh aing nipu eta iklan sabab menimbulkan kepenasaran seorang geus ditanyakeun ku aing tetangga softtek teh jang ngawelang sukut salaki nu tilok salat
bawalan ku softtek aja hakan tak softtek tak softtek majang awe lalaki man temen sabab eueuh softtekna ataupun lalaki men riweuh nyan softtek kumaha kana kudu bentel ku anduk ibu-ibu mah men aya softtek teu kabeli softtek lumpat ka dapur lap kompor jajaleun susah geus mata loba maksiat bener teh mata kurang dititah aya nu pardugna salat 5 waktu si horeng aya sambungan anak kunaon nepi ka 5 waktu diselang sama jam 2 jam salat 2 jam salat 2 jam salat si horeng urang mah tukang maksiat makanya diberi 5 waktu supaya bisa tobat tina maksiat badan diantarana mata ketika orang sholat maka mata dileukeun kana tempat sujud fokus istiqomah jang ngumbah mata sabab loba maksi urang sok kitu tah ayo sholat mata ka mana hari ibu-ibu mah istiqomah das tilok berjamaah ibu-ibu mah sholat fardu pati imah di kamarnya teka ganggu kieu bae ieu lalaki nu bahaya terus sok berjamaah takbir ka perem-perem hayang khusyuk Allah akbar burai mata lain karena tempat sujud lain neleuan sarung batur di hareup mahal mual kabul atlas ge alus Allah tapi da bejana mahal atlas wadimor samiah cek malaikat ieu jelema di mana balanjana teu salat mah paya harga sarung harga samping makana ibu lamun boga anak lalaki sok salat ka masjid atur pakaianana kudu polos kabeh ulah aya gambar merek huruf teu meunang naon sababna mun berjamaah budak ka masjid lain mikirkeun dirina sorangan tapi pikirkeun di lingkunganana bisa aya budak di burieunana ya ustad aya bapak-bapak budak di hareup ieu ayo make kaos iklan hadiah iklan kacang Garuda anu ngajeblak di buri ini kacangku ngareneg jeung babaturanana menang kaos hadiah kapal api jelas lebih enak ustad ditukang anu di hadap aya kaos budak salat ustad salat sunat Allahu akbar blai kaos di hareup ini kacangku jelas lebih enak tah nyambung ustad keur salat jadi mikiran kacang ieu kacang nu mana kacang makanya jujur sholat urang macan bisa khusyuk bener teu bener teu boro-boro khusyuk tuh maninah ge can bisa jujur mata kaganggu keur sholat bener ceuli kaganggu maaf imah nu deukeut masjid waktu-waktuna ibadah ulah nyetelan musik hargaan jelema nu keur sholat di masjid pirang bara sia teu ka masjid atuh di masjid tong diganggu masing-masing itu bisa masing-masing hargai dong betul naon sababna ceuli nu salat can istiqomah bisa ya jawara kalak insaf tukang nyawer ka tukang dieu der salat lohor Allahu akbar gigireun masjid kita musik dangdut goblok kita preman kacau cek malaikat dibor ku aing bisa diajar ceuli kaganggu irung kaganggu makanan imah nu deukeut masjid waktuna salat ulah ngagorengan lauk asin haseup ka masjid jelema geus lapar can dahar salat heula lohor Allahu akbar asep lauk asin udah tadi sholat langsung muriwit aduh cocok aja potoi terus sholat pikiran potoi ribet can bisa khusyuk urang mancan tumaninah ge teu bisa kadang-kadang keur sholat berjamaah leungit kahusuan gara-gara naon liang jubur kaganggu aya nu ngalaman pasti ye keur salat nahan hitut sia ayo sia dibatalkeun nya sarokaat deui
teu dibatalkeun geus nyedek kana gerbang salat jadi gegerbegan. Ayo sia geus salat tah itu ayo sia Asep nyaho pan aing ngalaman. Udah ngora salat isya imamna aki-aki lambat yang itu dibatalkeunnya sarokat deui tadi batalkeunnya dan kana gerbang udah ngora ambek-ambekana diburi goblok ya imam lambat amat teh aing teh kuat aya gitu atuh imam teh nyaho sia gitu kalau imam nyantai bae di hari ditahan eta hidup ada peruk-ruku nilep jubur saya ngebleknya bari rumpuk ya ada peruk sujud makin nonggeng nyengsol dan jubur saya ngebeledak ditahan eta hitu geus pot-potan nepi ka diung tahiyat jago eta budak ngoranahan di hitu tahiyat grebeg dor imam dihareup assalam joger nembak astagfirullahaladzim Aisyah teh sabar atuh sia assalamualaikum heula eta jadi ngaruksak salat kitu teh ai salat tadi awali ku takbir diakhiri ku salam dan diakhiri ku hitut jika tuh sabar sakedeungna assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah loncat ka buri dengan bedug jeger tembakeun leungit kahusyuan bener teh tak jujur urang lamun arek ngukur kemuliaan urang di hadapan Allah make salat urang maaf urang tahu diri kualitas salat urang can aya nanaonna rumasa kan mudah-mudahan dihampura kekurangan ibadah salat urang ku Allah geus urang mun hayang mulia di hadapan Allah ngandelkeun naon atuh se eueuh deui hiji-hijina nu diandelkeun ku urang naon syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad eta anu ditunggu ku urang damu ibadah urang masa kieu leres teh kan untung we masih kena aya iman aya rasa cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad anu yakin bakal mere syafaat ka umat pan ngabring jelema deuk bae masyar mareta tulung ka para nabi nabring jelema ka Nabi Adam ceng Nabi Adam aya naon ieu ulah menta syafaat kumaha ceng Nabi Adam ulah menta ka kula isin ku Allah kula teu boga syafaat kula isin ku Allah nah make isin ku Allah Nabi Adam sabab kula pernah nyieun kasalahan salila hirup kaulah pernah nyieun kasalahan ulah menta ka kula tuh datangan Nabi Nuh ngabring kabeh jalma ka Nabi Nuh di poe mahsyar cek Nabi Nuh aya naon ka darieu kula menta syafaat menta pertolongan Nabi Nuh kumaha cek Nabi Nuh kula teu boga syafaat kaula isin ku Allah nah isin ku Allah kula diberi kesempatan hirup ku Allah ratusan tahun ternyata anu bisa didakwahan ku kaulangan salapan urang bahkan kula isin ku Allah anak kula tuh bisa didakwah kan tuh kan Nabi Ibrahim wae lumpat kabeh jalma kan Nabi Ibrahim cek Nabi Ibrahim aya naon di jalma-jalma kula menta syafaat cek Nabi Ibrahim kula teu boga kula isin ku Allah nah isin ku Allah sabab salila hirup kula pernah ngabohong ka saha ka indung bapak kula tukang nyieunnan arca patung sesembahan kula dibabat diajur-ajurkeun eta arca-arca patung-patung nu leutik nu disesakeun hiji itu panggedena bari kampak anu dipake manduan ngancurkeun eta patung ku kaula digantungkeun dina patung nu panggedena bapak kula nanya ieu sa anu ngancurkeun patung-patung kula ngajawab tuh pak patung nu panggedena kula ngabohong isin kula ku Allah sabab kula pernah ngabohong mending datang tuh ka Nabi Musa ngabring kabeh ka Nabi Musa cek Nabi Musa aya naon ka darieu menta syafaat cek Nabi Musa kula teu boga kula isin ku Allah isin ku naon sabab salilah hirup kula pernah maehan kula pernah ngabunuh saha utusan Firaun ngaranna si Kipti dibunuh ku kaula isin ku Allah
mending datang ke Nabi Isa, ngabring ke Nabi Isa. Cek Nabi Isa, aya naon ieu? Kula minta sapaan Nabi Isa. Cek Nabi Isa, izin kula ku Allah. Kula teu bisa nulungan anjeun. Naon sababna Isa? Anjeun teu bisa nulungan kami, jeung anjeun izin ku Allah. Cek Nabi Isa, sabab kula izin ku Allah diberi kesempatan hirup kaula ku Allah ka dunia, ternyata loba jelema sesat nganggap kaula anak Allah. Kaula izin ku Allah. Mending tuh datangan jamin paling mulia anu jadi sayyidna para nabi para rasul. Kau lagi keur ngarep-ngarep pendak jeung anjeunna saha? Nabi Muhammad. Kabeh jelema ngabring ternyata bercerai-berai. Yang masuk di hadapan Nabi Muhammad SAW adalah orang yang beriman, yang bersyahadat. Kita umat Islam, alhamdulillah, orang manusia mulu dan rajaban bawa pangharup nois cinta karena bilang bener deh karena itu terus sepenogenya atau mana yang penting akun betul. Silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai perbedaan supaya Islam tetap bisa silaturahmi. Itu yang hebat. Laras Anda punya pendapat silakan, kita jumpa punya pendapat ulah sililed kadang-kadang sok diledek mana kaji muludan waktu itu nak kaji nah kita ngomong ada benar gitu ngomong non sabi yang muludan waktu itu nak kaji Aisyah irah hati gitu hulung nih gitu maksudnya non kaji Aisyah maksudnya non tadi yang muludan waktu itu nak kaji nanya saya irah hati gitu panggil jeng sasa di situ bawa neon sia di situ rahasia rek kan itu deh mungkin liur atau jelema di situ kok kaji jadi gitu bawa nasi gitu atau lamun mung di gitu-gitu yang ulah gitu itu tolonglah saling menghargai perbedaan. Anda senang syukur, nggak senang nggak apa-apa, yang penting kita saling mencintai di antara umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya untungna orang jadi umat Islam itu ya. Untungna orang boga iman, boga Nabi anu jenengan Nabi Muhammad SAW jadi spesial Nabi Yaumil Mahsyar yang dipanggil oleh Nabi Muhammad istaghfir ummati Allahumma ummati dipanggil jika panggil sadaya amin kenging syafaatna amin ya Allah ya Rabbal. Nah gitu panganten datang nikmat ganjang syukuran naon deui cenah di kap tina nikah teh kapna naon karoha teh ripu bingung susah aya dina rumah tangga lamun ipah lamun arif terpercaya dina rumah tangga aya bingung aya susah tanyakeun ka panganten kelas berat bener tuh Bu na rumah tangga aya bingung aya susah aya arif pacan 1 tahun jeung ipah bener teh enggak 1 tahun encannya kayak ayah anak 2 3 esok hari we kabingung 1 tahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun kabingung kasusah ayah percekcokan pasti ayah nama kelep-lepan keneh cintaan keneh ke keneh aya nanti ipati ini hayang keur manja nah ipah itu atau arif geus bebas aya nama arif anu asal nama mau ipah haram aya nama jadi halal da bulan Maret akad nikah nanya arif jeung ipah bulan Maret resmi nate kamari tanda tangan surat-surat resmi depan wali saksi penghulu aya pan si arif teh tanda tangan jeung si ipah teh 3 surat SIM STNK BPKB naon SIM surat izin menginap jadi si arif ngendong di imah ipah bebas moal ditilang ku ronda nu kadua STNK surat tanda nurunkeun kolor aya komplit deui nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok jadi resmi si Arif teh boga motor jabrik ayeuna mah tapi ingat ipah Arif aya bingung na rumah tangga aya susah ipah nanya Kang Haji aya kabingung rumah tangga bijilna di mana biasana nu masyhur mah tina masalah ekonomi bener teh
aya anyaran panganten duit loba kene kadaharan loba kene salaki gawe kene tapi dina hiji waktu bisa diuji ku Allah salaki teu gawe nganggur teu boga duit aya pangabutuh lu loba mulai diuji awewe mana kasolehan awewe di dieu makanya Ipa jadilah istri yang soleha mana istri soleha ISTRI I-nya iman yang kuat S-nya sabar selalu menerima apa adanya ada uang abang saya nggak ada uang tetap abang disayang itu ibu gitu tuh percaya pasti lagi tung keripit budak bawang diberi nyungcung tegeblek duit kasalaki ngajak perang ayo gitu ibu-ibu mensalaki duit na carang kasalaki wung-wung wang-wang di dapur menit trong tengkrang budak jadi kabarerang mun salaki loba duit kasalaki cawat ciwit tabari gutak kita kebirit ngabibita sayang berit antak dengekan ku ibu-ibu jagalah suami jangan kau sakiti ridhonya suami ridhonya ilahi jagalah suami jangan kau sakiti marahnya suami murkanya ilahi mun salaki eger pusing pamajikan ulah rungsing mending buka ku tanjeng samping asongkeun jumur jeung pingping mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan ngora geus melendung eta salaki cekekeun curi ceuk IST istri T-nya tawadu rendah diri handap asor ulah campelak ulah songong Siti Khadijah lamun ngobrol rendah suarana nggak berani melebihi suara Rasulullah gelis kan sagedang aya naon Gusti rendah lamun teu repot pangdamelkeun cai susu kaula mangga didamelkeun ku abdi antosan sagedang nikmat bangsanya ibu kitu teh terus paneangan deui lah nyiaran teh kan ieu mah digerong ku salaki panjenengan kopi torojo di dapur ngajinjing termos gelas sendok tabrukeun hareupeun salaki jieun geus sia ulah manja hirup teh aing sibuk ngejo mun teh ngejo sama nyatu kan sih boga leungeun tah termos tah gelas tah sendok tah gula tah cek salakina kopina mana kerok beheung sia astagfirullahaladzim rek modaran salaki amit-amit awet kitu bahasa rendah tingkah laku rendah Siti Khadijah ngobrol sareng Rasulullah nunduk kepala nggak berani melihat wajah suami ibu ngobrol jeung suami gitu tuh kumaha atuh geus matanggah mata bijil jiduh muncrat amin-amin atak balik ngaji praktek ka di imah ngobrol jeung salaki jeung salakina hasil ngaji karena aku ngilep hulu misalnya kita diangkat lalaunan leles tilu kali diangkat leles salah kita keluar nyokot ruyuk awi diguanyel lah culangung masalah ISTR istri R-nya ridho diatur ke suami selama aturan tidak menyimpang dari aturan Allah mau kemana biasa pak main ke tetangga silaturahmi silahkan main ke tetangga selama itu jadi ibadah kalau ngobrol jadi ilmu boleh tapi kalau sudah bertetangga ngobrol kemana-mana ngegosip gibah namimah mending pulang ke rumah mending tadarus di rumah mau kemana ke warung tutup aurat yang rapi hebat ya aturan itu istri tenurut ridho ISTRI nah istri istiqomah dina ibadah tak doakan ya pasti istiqomah amin atau arif sing soleh amin suami yang soleh mana SUAMI esna sajaah gagah tadi ayah bejat di mahwaleng gagah cuman arif termasuk kategori Suzuki Vitara sungguh-sungguh laki-laki vitalitas tiada tara Asep Mubarok Suzuki Katana sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona. Namun bapak-bapak merasa tidak mempesona, cepat-cepat setelah sholat isya nyeduh kuku bimang. Ibu-ibu nyeduh sari rapat.
tapi ulah nurutan orang Karawang. Salakina gura giru datang ke kamar balik sholat isya, di kamar na meja ya 12 jamu-jamu. Salakina salah minum. Jamu pamajikan ada di hidung ku salaki, sari rapat ku salakina. Pamajikan minum kuku mima. Atur rek sasonoan eta penting teu jadi. Teu pamajikan ngadadak haruras teu pararuh. Pangaruh kuku mima. Salakina mewek nepi ka isuk. Rapat teu bisa kieu, amit-amit. Awas si Arif tong make nu kitu Arif sia. Bisi patukeun gelas bahaya. Sajaah gagah, lain gagah fisik wae nu dimaksud sajaah. Suami yang soleh adalah suami yang punya wibawa di depan istrinya, diikuti, ditaati. Ulah tibalik pamajikan nu tunjuk ka salaki, salaki nu kieu. Ditutunjuk ku pamajikan, salaki na ngompol. Pamajikan nu ngatur, pokona kakak nu diimah cici, kakak urus budak, kakak nu masak, kakak nu ngepel, kakak nu nyuci pakaian. Nyai ka mana? Kula nu ngojek atau di rumah. Bahaya eta. Dayus lalaki jadi. Awas teu meunang lalaki kudu boga wibawa, diturut ku pamajikan, ditaati ku pamajikan. Sajaat, SUAMI na uswatun hasanah. Suami yang soleh adalah suami yang uswatun hasanah. Jadi contoh baik bagi istrinya. Bapak hayang teu disopanan ku pamajikan, hayang teu Pak. Syaratna bapak nu jadi salakina kudu mere contoh sopan ti heula ka pamajikan. Bapak hayang dimuliakeun teu ku pamajikan. Syaratna bapak kudu ti heula ngamuliakeun ka pamajikan. Tenang. Dibelaan ku tenang. Kenapa Siti Khadijah mulia? Karena Rasul yang memberikan contoh mulia duluan kepada Siti Khadijah. Rasul manggil Siti Khadijah, ya Humairah, hei bunga mawarku, cantik, cakep, sini sebentar. Ibu digitu-gitu tentu salah. Oh itu dendam ketemu. Dia masa ngeunah naik ke pamajikan Pak. Jenong ka dieu. Pamajikan lebih kasar ngajawabna, enon jebrang cekas tong. Kacau eta bahasa. Suami yang harus jadi contoh baik uswah SUA. Suami A-nya amanah, penanggung jawab. Cilaka jeung salametna istri aya dina leungeun suami. Ayeuna teh meureunnan jadi minantu Arif teh. Naon minantu teh mimiti nampi tugas. Cilaka jeung salametna ipah aya dina leungeun Arif. Ak dibawa ka mana ipah ke di akhirat. Aya dua kapling disadiakeun ku Allah ya surga aya neraka. Ak dibawa ka surga bimbing teh ayeuna eta penanggung jawab berat. Lamun salaki ngantep anak pamajikan bodoh dina agama jauh jeung Allah jeung Rasulna, hati-hati. Eta anak pamajikan nu dimanja-manja di dunia, di akhirat bakal jadi musuh bubuyutan salaki. Urang teh roin tadi mah, pemimpin, presidenna urang na rumah tangga. Rakyatna saha anak pamajikan. Tanggung jawab setiap pemimpin akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah. La dina liman la amanatalah. Teu sampurna agama hiji jelema lamun ngalalolakeun amanat. Anak pamajikan diantep jauh jeung Allah, jauh dina agama. Cilaka urang di akhirat. Siap-siap di ayeuna benahan diri urang, rumah tangga urang. Tingalikeun tanggung jawab urang ka anak pamajikan supaya deukeut ka Allah ka Nabi Muhammad. SUAM, emna suami mawaddah, cinta sejati suami kepada istri, bukan suami yang pandai membelanjai istrinya dengan emas intan berlian, bukan, tapi suami yang mencintai istri sejati adalah suami yang mampu membimbing istrinya ke jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu. Iya suami istiqomah dina ibadah. Suami istri istiqomah, insya Allah rumah tangga sakinah, mawaddah warahmah, anaknya pun soleh dan solehah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hampura lahir batin, sebulan teh kacapean, emang bener kacapean. Dembe teu nanya oge, balik kemarin teh segaranten ka dieu atuh teh dieu isukan ka Sulade, Jampang deui. Keun bae teu nanya teu ge. Mula ngerasa kenal. Sakit geus alhamdulillah. Sing panjang umur, sing disehatkeun, sing bisa balik teh ka dieu silaturahmi. Amin. Urang dieu nu hadir khusus panjang umur sadayana. Sakit bercakap hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.